Wah, kan goblok. Saha eta mah? Bos besi gitu. Badag gitu. Saha eta? Saha itu? Bapak Ica. Nah, cicing kieu noong buah. Aiki, alah sia. Noong buah. Buah-buah. Buah ngadahu bieu meureun. Ah, bejakeun. Heuh sia. Bejakeun. Baledog. Dicoret di nu Boek kaka. udah. Boek. Saha? Saha maneh gitu. Saha maneh? Woi. Alah. Oh, sia. Lu maneh ka dewek. Lah. Jenggot bos, cepil bos. Jenggot cepil bos. Kopi bos aya bos. Tanyakeun ka mana geus eueuh teu panggih lain ka saha maneh. Sontohot deh. Lena tohot. Beni anu a sopa a. Soe. Banget dilanjutkeun. Jadi kajut. Lanjut. Oh, pokodeng. Mana we bos? Hujan bos. Cok we atuh aya ayeuna ayeuna jadina dipangkeun naon. Mobil goblok, mobil sia anjing. Bener kabeuli. Beuli aing. Kadek meuli ka warung. Mega. Mega. Meuli ke sepeda si anjing. Meuli ke sepeda budak karunya. Ke wapir dek aya sepeda. Sepeda. Anjing. Sepeda. Mah teuing goblok. Naon atuh bagong. Mati goblok. Ayo bahasa Istiqlal aja. Bagong. Goblok anjing. Kebong. Nyaho. Mana wae bos anjing banggi. Beli sepeda mah nu murah mah tuh eta we nu joger monyet tah. Anjing kusut wae goblok kusut. Belikeun embi mah odong-odong. Beli baju sok. Sok mana artosna ka dieu? Saha itu? Saha saha. Saha sok. Saha maneh gitu. Saha maneh? Jantan di dinya. Jantan di dinya. Saha maneh gitu. Sarekan. Saha maneh? Noong wae gitu. Di jantan noong wae gitu. Di mabuk wae gitu. Mabuk wae. Lah, siap. Alah, saha eta? Naon euy? Saha maneh? Heuh, sia. Biki urang ge euy. Hah? Teuing moal urusan. Si Miun goblok kuda. Ah, si Miun tadi. Nah, ganeng gitu. Ganeng. Ah, sia. Lain. Si Igo saja goblok omongan. Igo. Lain. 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 Go. Lain. Si Igo mau ka ditu. Hah? Mana sial yang Kobok yang tai si goblok udah. Carekan saha? Si anjing jantan dirinya we. Jantan bos ya. Jantan lah jantan lah jantan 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 melalaki. Pohodeng. Nggak gapit radang udah. Ben. Ben. Auda teh kumaha? Udah. Beri peperaket ya gini. Maling tiga itu jauh. Aduh, ini gipi aduh. Udah mulai aing. Aing teu apal nanaon ah. Ngomongkeun ke. Aing teu apal nanaon ah. Macam oge. Bener tanya. Iya, dibagi aya, Bos. Panggi. Hah? Nah kitu bodas ieu mah, Bos. Hah? Siga nu teu wareg gitu. Bor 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 bor. Wah, anjing ngeunah. Anjir. Ngeunah. Tinggal si Obah. Anjing. Anjing. Ayo di mana nah? Lamun reuwas teh bisa astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Oh. Kitu pantas jeung anjing. Tiis kadangna ge. Anjing kasar. Tah mau madeng reuwas. Anjing. Anjing jadi milu reuwas eta teh. Leueng salah mah teh tajong. Anjing deh. Ogoh we, bogoh. Ogoh we reuas atuh. Kitu, Mas. Oh, oh atuh. Ya bos gede ya bos. Si lain. Langsung dicaritakeun. Ya aing gede hantu ngomong gede kumaha. Niis. Kan sesana lah. Kopi kita tojos betul. Ngacai. Atau bukan batur kita bukan batur. Tong ngomong ngebatur tong. Jadi kitu murah. Tong ngomong kepe omongan. Omongan kitu. Leuheung mun wanian mah. Wanian. Ai di tukang ciga nu heueuh pupulukuk. Hareupeun miis. Ciga ucing. Tuh geus anjing deui. Si itu si. Salah diem. Oh, si laing. Kitu. Suat mah. Naon? Si laing aing ngomongkeun batur teh ciga nu heueuh di tukangan mau bagong. Hareupeun bararijil miis. Mikir goblok. Si laing nu mikir mah. Aing ka batu nelepon ciga nu heueuh. Usaha. Ka Asep muguh sok ka dieu aing tonyok ieu ah. Aja. Naon. Goblok anjing aduh. Anjing deui. Astagfirullahaladzim. Muhammad. Mak, udah deh. Ayeuna wani teu nyarekan. Entong anjing ka uja. Geus anjing deui. Wati goblok wati goblok. Heueuh montong dicarekan aya watir. Geus geus teuing. Lain geus geus teuing mamatahan dewek mah bisi. Geus anjing deui. Si itu we itu tuh si omong. Omongan. Oh, kitu keun eta. Laing omongan wae. Sia kade bebel diseblok geura. Biki goblok. Si laing nu mikir mah. Alah. Mikir ka dewe. Seblok deui da boga dewe ge. Mending mah ieu panaskeun si Bel geus tiis bae deung. Anak anjing goblok. Eta geus alhamdulillah ieu kiri. Sia mikir goblok. Si laing nu mikir mah. Eh bebel. Dosa sebelah anjing. Urang lawan dang.